Karena harga cengek di Pasar Soreang Kabupaten Bandung masih keneh apung-apungan, nyeta 60.000 saban kilona. Eta hal teh ngabalukarkan oplah padagang nyeroro tepi ka 50% batan sasari. Dina brona naikna harga cengek teh kapangruhan ku Usum Halodo anu narajang ayeuna. Harga cengek di Pasar Soreang Kabupaten Bandung saban poe nabeuki apung-apungan. Samalah kiwari, harga cengek nitih 60.000 sakilo, dina harga normal anu ukur 40.000 saban kilona. Dina rongan mah naekna harga cengek teh balukar Usum Haldo anu keur memejehna narajang. Cengek merah itu paling naik pisan harganya, kalau yang lain ya lumayan normal. Kalau cengek mah dari harga biasanya teh 30 40. Sekarang bisa nyampe 52, kadang bisa nyampe 60. Dari kapan sih udah? 3 minggu yang lalu. Cabean ya. Oke. Cabe-cabean teh kemarin teh sempat naik 80.000. Sekarang alhamdulillah turun jadi 60.000. Nah, gimana kondisi cabenya ya? Kalau yang kurang bagus paling 40.000, sekarang udah turun lagi. Dari harga normal sebelum naik 40.000, 30.000 kita jual per kilo. Ada kurang lebih 3 minggu. Naikna harga cengek teh ngabalukarkeun oplah pedagang nyerorot tepi ka 50% batan sasari. Ilaharna pedagang mampu ngajual cengek 25 kilo sapoe. Tapi balukar naikna harga cengek anu kawilang signifikan, kiwari pedagang ukur payu cengekna 10 kilo sapoe. Rezitia Prasaja, Bandung TV.